Berat. Lain tadi tadinya jika aya tamu euy, ti mana eta? Oh, baturan ngirim cau raja cara biasa. Buat tamu teh ngan nyusahkeun jeung nyusahkeun we. Hayang atuh ngadengin nu bungah tamu teh, Brad, dinya mah. Nyusahkeun kumaha ieu teh? Ari eta ngadon nguruskeun anu cere eta, raja cere. Kumaha eta? Naon aya di dinya anjir? Eta raja cere eta teh. Anjing ngacaprak ge aki-aki anjing. Ya, mending kena uruskeun mah keluarga tadinya can puguh bener, keluarga tadinya ge nguruskeun batur kacape-cape naon eta. Cau raja cere maksudna anjir, cau raja jenis cau. Pan loba cau teh, aya cau moli, aya cau Ambon nya, aya cau lumut. Macem-macem tah eta mah jenisna jenis cau raja cere. Maksudna lain raja terus cerai jeung permaisuri, lain anjir. Ampun teuing aki-aki ieu. Serempak deui wae sirahna aki-aki. Nyir.